Halo gasnya, ye orang keur ngomean HP anu adi urang ieu teh Mi A1 ya ye urang ya keur proses ngomeananya ye ngaganti fleksibel on off volume terus ngaganti frame atau tulang HP jeung ngaganti LCD. Ieu urang keur ngomean ya ku aing digancangkeun nya me gancang beres soalna ieu durasi me teu bosen nontonna. Tah nu ieu geus jadina geus dipasangkeun kabeh tuh kan jadi seperti baru lagi kan mantap.